mun alkoholan tapi bisa mabok. Komik oke mun hiji mah moal. Aga kan komik 10, 12 Eta nya ngabesot namanya. nyentang eta mah. Oke. Misalnya ya, Contoh. contoh misalnya muasaan puasa-puasa anu 88 gitu. Misalnya tujuannya untuk kekuatannya bisa dibuang tuh gitu. Dibuang maksudnya? Misalnya kan anu gitu teh Muasaan. hambatan perjanjian jeung gini sih kayak gitunya. Bisa dibuang tuh perjanjian eta. Bisa Copotkeun gitu. bisa diruqyah. Bade, oleh bade enak. Ya, bisa Ada melalui. yang diruqyah. Enak. Langkung bade enak bade enak. Perjanjianna harita kumaha? Kang Ocet mana? Puasa kitunya. Puasa. Di rumah tray itu. Ngemat re. Hemat rey. Buktina abdi aya. So, pada dibuktikan gak enak soknya nak ya belum setelah. Untung Ulah. Lama ieu. engke aya hukum. Nah, oleh teh yang dipikeun ieu teh bangsa amal-amalan anu teu dipikari ku Allah. Ya, karena gitunya. Ya. Kemudian abang mah kan terangnya terus pasantren teh kumaha gitunya terus. Bisa melalui ruqyah. Oleh teh yang ngeluarkeun eta gitu. Soalna oleh geus kaditu ka dieu gitu, tetep aya di datang deui gitu. Cuma cara mutuskeun aja pihak dina eta gitu. Ya, engke urang sidangkeun pihak hiji, pihak kedua, pihak katilu. Dan dipindahkeun. Anu tersangka Kalau sok pada dipindahkeun mah biasa wae. Tapi siap mah gitu. Kan bener abi hampang bener nya sok we main anger. Kan tujuan mending dibuang lah. Ya, dibuang. Manfaatna sih. Kalau itu gitu. Itu awal teh kumaha sih? Nyawan mah gitu we teu apa kelihatannya. Cocobi. Nama orang yang sudah Penasaran, tersakiti pasti namanya dilakukan gitu. Oh, berarti ya teh dua ilmu eta teh atun juga lo pengitan. Nah, efek teh bang karena usaha kacau, karena ibadah oke kadang-kadang malas karena badan oke kena. Oh, benang kena awak deh. Benar kena awak. Bener juga iya bang. Anu Memang memang contohnya kieu ya. Kalau wakari potong beres. Si Om di situ ketinggalan kamera. Mun. Di sana bang sejenis aratologi tanya, ya bukan penyakit sebenarnya, namun mengerti mah gitunya. Terus diubaran ketika dia misalnya segala jenis obat udah dicobaan, tapi anger tetap timur di tah. Siga nama menurut dia mah efeknya tina eta. Jadi awal mah yang dibuang gitu. Yang mudah-mudahan abang biasa gitu. Nyari tanah gitu. Ya. Dah hakikat nama Allahnya. Nah gitu. Tadi dilanjutkan mau ieu. So, enak kan? itu ya gue udah naruh sekali sih. So, Jika apa orang teh kan bukan perjanjian ya itu kan. Kan bener eta teh aya pihak Persyaratan. kuncen dengan kan aya pihak anu ngajak tanya. guru. Nah, mun kan yang mutuskeun ka guru eta namanya teh. Ban kamari teh kieu. Nah, ka guru panggil jeung guru. Amalan naon saya teh apa? Pokok deui. Nang kitu mah geus kudu diamalkeun, misalna dididikeun. Kalau da geus dipuasaan teh pasti sageti sadagi. Tah lamun eta kudu apal eta lapana eta ngadawe hilap deui. Tah terus deui dina masalah mangamandian dina kemang. Dina kemang eta keneh anu bisa bakal nyoplokeun. Emang eta keneh ya iya kemangina teh kan oleh beli di pasar sampai misalnya gitunya pan kemang naon wae campur lieu so Tidak apal kudu nu ya, mana. mending kita jalur agama we lah misalnya anu menurut kanjeng Rasulullah Ya. Oh jadi perjanjian teh dua gitu misalnya teh urang ka si guru eta gitu. Kayak gua ke kieu gitu nya. Diantar ka si guru eta teh urang ngomong, "Ya kurang dibere nanti amalan-amalan kieu sana." Tapi urang resikonya Mau ketepean. mengatakan jika mana nanti kan orang mau jin ya orang mau gaji masukkan ke mana gitu ya. Nah si guru eta berarti jeung si jin teh geus kumaha
kong kali kong. Udah pasti berhubungan kan pasti. Ayeuna mana jin mah pinter lah sok kabohong gitu. Nya. Jadi memang orang misalnya ngelmu nanaon ya. Memang si jin eta teu menta buruk gitunya. Tapi sebaliknya eta teh sabenerna mah manehna suatu saat pasti bakal menta burukna. Tapi Tumbal, teh disebutkeun gitu. Nya. Nya sejenis tumas, sejenis naon we anu Susubuh. anu bakal ngarusak karena awak sorangan. Nya istilahna mah urang geus gawe, urang mana menang naon gitu nya, Nah, kitu nya. gitu. Jadi sejenis eta pamentana teh anu ngarusak karena badan Oh. urang keneh. Jeung anu bakal ngajauhkeun kana ibadah, bakal hoream hawana ibadah bakal galau. Misalnya tah geus galau eta bisa kan bunuh diri teh lamun teu kuat tipis iman mah bisa nu bunuh diri, bisa nu kumaha lah carana nu penting jeung eta supaya jelema eta cilaka gitu. Obatnya kudu ruqyah berarti aja. Bisa di ruqyah, dicoba. Di ruqyah. Tapi lamun gimana juga dulu medisinya kan di aya omongan-omongan gitu kan orang juga awalnya kan diasupkeun jin emang aya rasana kumaha pas mau diasupkeun gitu. Ya daya tambah pan gaibnya. Kan Apa sih? jika amalan-amalan yang cek awal orang yang bisa kieu gitu kan ya ngomong ke guru kan yang bisa kieu di guru teh puasa we misalnya teh mutih we gitu kan ya atau misalnya tahun kalori 5 we kan gitu. Jadi kan baru ke awalnya kak iya karasa baru juga aja lemak sehat gering karasa sih geringnya teh kan gitu. Ya memang eta mah ai masalah eta mah kitunya da urang jeung hatena gitunya. Ai masalah eta mah pribadi gitu jadi lamun secara logika mah teu bisa dikatakeun ai masalah itu mah. Namun secara gaibna ya memang aya nu karasa kana awak gitu. Moal sapati-pati ngobrol kieu lamun teu karasa kana awak, kana usaha, kana naon mata tah kabarudak komat lamun aya amal-amalan nanti tah puasa dimandian komo jeung murah lain lah hadis nanti sunnah rasul ulah daek kajian ieu ama ilmu putih memang amalan mah haram tapi da beda deui jalurna Jadi potong di sana. Guruna rek beri heula. nya pangaruhna pan tina getih mah pan bisa getih gitu nya ibarat sagetih. Jadi boga aya sifat hoream kurang bodoh jadi ngobrol teh siga ngalantur we. Siga ngalantur ngobrol teh. Soalna pan jiwa jeung eta teh geus diresapi kitu. Atena teh. Jadi di horeamkeun supaya horeamnya kumaha carana. Di Cina gering, Cina non Cina aya nu karasa dina awak gitu. Tapi memang di ubaran obat memang caket tapi untuk sementara kaditu nama tetap jadi deui. Naon masalahna begitu. Jadi mending piceun we nu kitu mah nya. Nya minggu buang. Naon sababna bet jadi deui eta mah ukur formalitas sungkul. Jadi mun ibarat jelema jeung jelema mah kitu nya cek jin teh amun ku urang teh amun di teu digang dicageurkeun kitu nya. Engke manehna ngubarana kana non medis. Jadi kan para kiai mulai karitunya ngubarana sieun manehna ge sarua. Jadi api-api ku obat biasa cager. Nipu we Supaya nipu gitu. Jadi nu kitu mah pan lebih pintar. Setan mah lebih pintar ngabobodona siga benar tapi salah gitu. Salah puja. Solusina kumaha teh? Ya di ruqyah. Di ruqyah. Di ruqyah. Solusi di ruqyah. Tadina Bang awalnya teh kali itu tadina mah Bustomi gitu kan. Sadu jam Bustomi. Ya, tadinya mereka dinya. Kan berhubung di aya di cabiannya mangga. Gitu sama yang kira. Nangis capek Bang. Ya beres sih. Tapi bang pernah ngadangu ya nya hiji jelema teh geus emang geus aya jurigna gitu kan. Jadi saha wae walaupun masa manehna teu kasana teu musyrik gitu terus di ruqyah terus aya eta teh asup kumaha kan urang teh geus buku kan. Jadi kieu sejarahna Rasulullah bersabda setiap anak Adam anu lahir didampingi dua makhluk. Hiji jin disebutnya jin korin, nu kadua malaikat. Malaikat cenderung ngajak kana kaalusan,
jin korin cenderung karena kegorengan. Nah, ketika sifat jelema ieu lebih condong karena kebaikan, maka nu leuwih dominan beserta manehna itu si malaikat. Gitu. Makanya para jin pasti sieun dengan orang-orang nu istiqomah nu saroleh. Karena yang paling banyak mendampingi maranehna hanya malaikat eta. Tapi ketika justru terbalik, justru jin eta anu mendominasi, tapi si malaikat mulai sedikit gitu. Seperti eta. Beda deui aya di jin nasab mah nya eta jin anu memang ada pertamana karena perjanjian para leluhur. Jadi para leluhur membuat perjanjian jeung bangsa jin gitu untuk turunan ke bawah, cucu, cicit dan sebagainya minta dilindungi berdasarkan permintaan si leluhur eta gitu. Tapi bisa dibuang kayak. Bisa dibuang. Semoga bisa dibuang. Ini jadi istilah nama orang karek borojol ya lahir tak pernah naon we ujug-ujug aya nu nuturkeun jiga kodam gitu. Emang turunan itu mah jin nasab maksudna. Di leluhur terus berjanji gitu. Jin korin mah memang sistemnya seperti itu gitu. Rasulullah dijelaskan setiap anak Adam lahir didampingi satu jin korin, satu malaikat gitu. Juga TV deh gini nya di bodas. Eta di rukiah Bang kira apa? Ayeuna. Boleh nanti beres. Kewe geus ieu. Beres ieu. Ieu bade narasna aya. Mumpung ieu. Nanya Lamun mun teh anu naras abi nu naras. tah Udah tuh taras. Kurang diterangkeun kalam. tah Tahu sok abang balik naros naon. Menurut Agus ya. Menurut mana tuh? Pengalaman heula ieu mah. Oh, Agus nya mangga terang. Mungkin nanya ke Agus, Wanda, Met, oleh oke sama. Di kehidupan manusia, lamun misalkan kurang jauh di agama Allah gitu nya. Bener tuh sih bakal nemukeun hiji titik di mana orang bakal jenuh. Agus ya. Menurut abi mah pasti aya. Pasti aya. Pasti aya. Biasana iraha sih menemukan titik jenuh. Cenah we. Abi baheula kasana mah tukang minum gitu orang kali nya. Tapi yang muncul titik gitu. Ayeuna alhamdulillah gitu. Tuh. Diurugan karena Biasana iraha tah menemukan titik jenuh. Teu boga duit. Lamun masalah. Lamun ngomong misalkan teu boga duit apakah aya masalah? Anu ajang kanu karar itu mah walaupun abi tara teu boga duit aya wae jalanna. Karena kegorengan mah. Nu karasa ku abi. Abi teu boga duit ya misalkan ketang saha. Ngecekan. Ginu mah misalkan. Abi mah sasabuan mancing ini tungkul meuli cus, ini meuli baik di ginu barang gitu. Tapi karasa capek kikian wae gitu. Emang aya karasa Pastinya. Terus Mang Wana kumaha tah? Ari Wanda mah lamun titik jenuh teh asa jiga kieu. Kan jelema teh boga pencapaian teh dengan nya. Titik target target saat can sampai target urang teh geus jenuh teh dengan. Jadi nasi urang kieu urang geus capek gugulukan wae. Untuk nama kan misah tinu lingkungan nyumput tas sorangan urang mah nyepi gitu kan mikir. Jadi Imlek we unggal poe teh. Iya biasana menemukan titik jenuhna cek wana di masalah faktor umur atau masalah faktor lingkungan atau memang aya nasihat-nasihat masuk. Tinu kegiatan. Tinu kegiatan. Tinu rutinitas gitu we. Jadi didinya deui lingkungan teh muter didinya deui. Urang yang berubah gitu. Yang berubah yang tambah lingkungan banyak, nu baru gitu. Ya urang teh kan titik jenuh teh kitu teh anu mah teh. Gitu deh gitunya. Kadang titik jenuh teh ujug-ujug cep we. Jenuh kan bisa kan gitu kan. Itu bisa benang hidayah gitu teh. Bisa hidayah. Muncul ke Rizky kumaha? Sami we ya we nya. Sekali ngomongnya langsung gitu. Sami we. Sekali ngomong langsung gitu. Teh tapi emang bener teh ya. Abi mana Ros? Keluar ti circle nu kitu teh hese teh. Hese. Pasti hese nya. Karena ya niatan urang sabar namun
niatan mah ti awalnya pernah mas apalah mana bener mana salah. Bisa ngambedakeun. Urang teh geus di tengah-tengah masalah urang yang berubah. Tapi satu sisi ya, urang tuh bisa kalau ti lingkungan eta. Eta. Tinu teu bisa teh da ayeuna baturan urang, baturan Iya. urang leutik. Iya. Tapi si baturan ini emang salah gitu. Iya. Untuk teu nyalahkeun main HP urang salah, da aku tuturkeun mainna gitu kan. Ya. Ya, benar. Kadang mun pas orang berubah kitunya jadi leuwih bager naon gitu istilahnya ka jalan nu bener. Pas asup ka circle eta teh sok beda kita jadi rasana gini. Sok asa terame jadi teu kieu Ya. ini sok kitu mata jadi rada hese keluar teh nya. Ya. Heeh. Jadi kenapa nanya gini teman-teman, karena alhamdulillah ini sekarang kita ada satu kegiatan rutin di malam minggu berupa pengajian muhasabah sambil ya renungan lah gitu. Dan alhamdulillah teman-teman yang di sini semua sudah mulai istilahnya membuat circle baru, yaitu dengan circle rutinitas rohani gitu. Mulai meninggalkan rutinitas yang seperti biasanya Agus biasanya rutinitas tuh gitu nya gitu Bergaul. ya gitulah gitu. Terakhir ya. Tapi biasanya menemukan titik jenuh itu teh dalam satu waktu teh seberapa kali tah? Apakah sering deh? Sering sih. cuman urangna ngalawan dan ya. Urang geus apa jenuh ya. Tapi masih dilakukan deui Dilawan deui. karena kegiatan lain. Bener. Terus circle-na masih itu kenehnya. Nyari kan namun geus kitu urang nyari urang main lingkungan aja dia dengan tabu ilmu kan gitu. Ngaji. Pokoknya suasana baru we. Nah, Tinu jenuh eta nya. Kitu teh anu jadi urang yang berubah. Balik deui. ya. Tah kadang tinu nya kasana tinu tabu ilmu ka itu ge jadi jenuh. Bisa. Bisa. Jadi orang ngalawan kejenuhan teh kudu lingkungan misalnya kalau tinu lingkungan lah bisa tapi hese gitu nya. Yang jenuh teh kan kudu mah gitu. Ya. Tah di sisi lain jika orang yang dengan nu anyar kan karena urang mah mungkin jika baturan aja ngajauhan gitu. Jika nu nyewa ka urang gitu. Bener. Padahal orang teu nanaon. Ya. Tapi kan di satu sisi lain oke di urangna si baturan eta teu ngarti urang teh geus jenuh, urang teh geus berubah gitu. Ya. Cing ngarti atuh ka urang gitu kan. Support kuduna. Support gitu kan. Dan nu ngaranna baturan mah emang ngajarkeun tentang kebenaran saudara gitu kan. Ya. Watawasaw bil haqqi watawasaw Mau batak ngajerumuskeun anu jurang gitu babaturan. Tapi memang sesuai dengan naon anu ku Allah difirmankeun dina Al-Qur'an dina surat Ar-Ra'd ayat 28 saur Allah walladzi anzala sakinata fi qulubihim liyazdadu imanuhum ma imanihim. Jadi yang menurunkan ketenangan itu adalah Allah gitu. Menurunkan ketenangan adalah Allah. Jadi sakumaha manusia berupaya untuk mencari ketenangan, kedamaian sampai ke ujung dunia. Ada juga pasti titik di mana dia tidak akan menemukan ketenangan itu karena sesungguhnya ketenangan hanya milik Allah gitu. Nah, bagaimana cara menemukan ketenangan itu? Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Jadi dengan cara zikir. Zikir itu bukan berarti kalimat lafaz hungkul la ilaha illallah astagfirullah, tidak. Tapi zikir itu mengingat Allah, merenung curhat kepada Allah. Terus ngobrol di sela-sela doa seolah-olah kita langsung berhadapan dengan Allah, berinteraksi dengan Allah. Biasanya seperti itu justru orang menemukan ketenangan. Beda jeung curhat ka jelema. Curhat ka jelema mah ongkoh interaktif, aya jawaban komunikasi di lawan bicara. Tapi ketenangan anu dihasilkan berbeda ketika orang curhat jeung Allah sorangan di malam hari. Seolah-olah semua curahan hati orang teh keluar jeung Allah membalasnya melalui ketenangan gitu. Plong we teh dinya teh gitu. Teh tangkul memang itu salah satunya kekuasaan Allah lah, kebesaran Allah bisa mendatangkan ketenangan gitu. Jadi pembelajaran anak bagi teman-teman, mati itu pasti akan datang. Kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap manusia yang bernyawa, yang bernafas pasti akan merasakan mati. Hanya yang menjadi pertanyaan bagi kita bagaimana kita akan menghadapi maut tersebut. Apakah dalam keadaan siap atau tidak? Sekarang tidak ada bedanya kita mau ibadah kita enggak, mati tetap akan datang. Tergantung pilihan kita. Beres gitu. Leres. Ya, gitu.
gitulah. Daripada dikengket obatnya mending ti ayeuna gitu. Ya, Data apa iraha bahwa isukan pagetol. ya. Tapi ya, pertanyaan ya selama mengikuti rutinitas malam minggu ya anu udah mulai dirasakan ku Agus nah. Kan ya biasa kan di malam minggu ayeuna ada dikir, aya pembacaan maulid di bai, aya renungan gitu kan, muhasabah, kira-kira kumaha? Nyaman. Didinya teh meunang kenyamanan gitu. Anu saacana misalkan lamun tinu urang jenuh teh misalnya jenuh kan. Emang nu karasa kau ini kaji nyaman tenang enggak bilang. Jadi kumahanya malah mah nagih gitu. Ketagihan. Penasaran hayang deui Gitu. Nu karasa mah. Ayo Mang Wana. Dari Wanda mah lamun misalnya kumpul gitu aya pertanyaan di diri Wandanya anu spontan kajawab gitu. Anu bikin tenang teh eta urang ge boga pikiran anu jenuh kieu euy. Urang kudu naon gitu nya. Urang kudu kumaha gitu kan. Tilu kumpulna eta nya urang walaupun urang teu nanya pasti menang jawaban gitu kan. Oh jadi ieu teh kieu kitu nya. Oh, berarti bener berarti urang kieu gitu. Tanpa urang nanya gitu kan tinu ceramah langsung diomongkeun kumaha gitu. Tapi kadang beda rasana ceramah ninggalin na YouTube jeung langsung mah nya. Ya, memang. Sok bawa sare dina YouTube mah. Dulu sekrol biru deui. Jadi ada hidayat set kana langsung susana apa tuh. Tapi lamun no al imanu yazidu bit taati wa yang kusubil maksiyah benarnya itu teh. Betul, memang keimanan bisa meningkat dengan ketaatan. Karena ketika kita melaksanakan sholat kan sholat itu tanha anil fahsya'i wal munkar. Salah satu efek dari sholat itu bisa menahan diri untuk melakukan hal-hal yang fahish, yang non faidah dan mungkar, yang mungkar gitu. Jadi sebetulnya ketika kita sholat itu ada efek seperti itu. Tapi lamun misalkan aya nu STMJ ya. Sholat terus maksiat jalan. Nya sholat maksiat gitu nya. Berarti aya salah tina sholatna eta kumaha? Bisa jadi pertama dia belum bisa memang sholat dengan istilahnya keilmuan gitu, sehingga apa yang dia lakukan ketika sholat belum mendapatkan efek. Karena bisa jadi seperti ini, dia sholatnya menurut mah asal-asalan gitu, gancang, teparugu, apal ilmu, nah itu juga berpengaruh gitu. Jadi kudu apal heula sholatna bener teh kumaha? Iya, ilmunya menang seperti ketenanganna. apa? Nah gitu, ilmunya seperti apa? Karena saur para ulama kan setiap orang yang mengerjakan sebuah amal soleh tanpa dilandasi ilmu bisa ditolak, mardudatun la tuqbal gitu. Tapi bukan berarti ketika kita maksiat jangan sholat mah sholat aja, cuman kalau bisa jangan dicampur sambil maksiat. Namun misalkan nih kan namun homer minumnya teh diterima sholatna 40 poe. Itu teh anggar kudu wajib sholat atau kumaha? Sholat mah wajib, sholat mah tetap wajib gitu. Cuman memang salah satu sanksi bagi dia tidak akan diterima sholatnya selama 40 hari. Tapi kembali deui ketika dia tobat ada kemungkinan Allah akan memberikan ampunan gitu. Jadi sanksinya bisa dicabut ya tak apal orang. Ya, orang tak apal, orang tak bisa menghakimi dah, itu mah hanya milik Allah kan. Inna alaina hisabahum. Kewajiban kami yang menghisab mereka gitu. Tuh. Terakhir boleh nanya dinya. Harapan dari rutinan ieu naon? Dari rutinan malam minggu muda hijrah mengaji itu pencari barokah. Kan alhamdulillah ini sudah berjalannya. Kemarin malam minggu kemarin di Masjid Agung KBB itu kan kaditu kadieu harapanna naon? Bagi diri pribadi Agus sendiri. Ya harapan nama istiqomah sih. Istiqomah. Soalnya nu karasa ku abi osok tawasulan gitu kan. Sama jeung abangnya abi tila pernah. Heeh. Gitu kan. Osok tawasulan. Tawasulan gitu. Cuman anu istiqomahna eta nu hese nama. Nah, benar. Ai masalah ngaji nama misalkan enak ngaji malam minggu ayo ngaji gitu kan. Terus tinu eta Agusnya malah pernah tinu pas malam minggu udah ngaji teh aya naon lah gitu. Jadi antara dua pilihan ini. Ngaji lah aya wae gogodana gitu. Maksudna teh tah nu istiqomahna eta kumaha supaya carana urang bisa istiqomah. Kadang oge lamun misalkan geus manggina cocok
pas kalemiteun sedih ningan cocok nanti pengajianan mana yang cocok kadang sok beda-beda banyak Emang ya gitu. mun warna emang ngajak sih jika rencangan di awal orang lu buat maksiat bareng gitu kan. Emang orang ngajak gitu kan cuman carana bingung. ya. Bingung gak kieu ninganya. Urang karek asup ya karek lagi hijrah. Terus ngerasa bisa disangkanya. Bisa disangka kan gitu kan. Sok-sokan mana kikian gitu kan. hanya ge sakali ngilu gitu nya Oh, karek sekali ngilu. Bahkan orang teh niat nama baik gitu ayo kan di awal baheula di sekolah gitu. Di SD nepi ke SMA bikin urang teh boga cita-cita bareng ka mana kan. Anu misalnya ya salah saji anu pindah tinu persepsi eta nya anu nunggar rorengga. Saya ngajak bahwa emang ngeunah kikian teh ngeunah nikmat gitu Mas. Ya. Tinu masalah memang salah gitu kan. Memang sih namana hidayah itu bisa dipaksakeun kan. Cek Allah ge dina Al-Qur'an innaka latahdi man ahbabta. Maneh teu bisa mere hidayah ka jelema anu ku maneh pika cinta atau pika nyaah gitu. Jadi kolotna soleh, budakna hayang soleh can tentu gitu. Walaupun dididik tapi bisa wae diikhtiaran. Cuman masalah hidayah urusan Allah gitu. Terjadi di zaman Nabi, paman Nabi kan Abu Thalib meninggal dalam keadaan kafir gitu. Dan Rasulullah bersedih, akhirnya Allah menurunkan ayat innaka latahdi man ahbabta. Ya Rasul, engkau tidak bisa memberikan hidayah kepada orang yang kau cintai gitu. Tapi hidayah mah urusan Allah terhadap hamba yang dikehendaki gitu. urang mah nu berusaha Allah nu menentukan Gitu. terus ya kumaha Terakhir kesan-kesan Agus yang teman-teman mungkin motivasi bahwa tenang. daya KB Pertama motivasi yang diri pribadi Agus, terus yang Abang, yang musik Farhan, dan lain sebagainya. jadi kumaha ieu teh meureun di luar ieu kitu nya loba oge nu hayang sarua gitu hijrah tapi can manggih jalanna kumaha lamun sepemikiran Agus kumaha nu ngeunahna pendapat Agusna Yang hijrah gitu. nya Mah kan mun hijrah mah Agus wae ge baik aya kayang ti dulu kan aya kayang. Cuman emang encan manggih orangna apa kumaha mungkin manehna ge kitu. Amun pastinya cara pasti hidayah pasti aya, bener pasti aya. Cuma cara orang Menjemput urang teh ngajemput teu gitu. Contoh kieu misalkan orang edek salat. Baturan teh aya kan? Orang salat. Mainna ge apaleun adan. Cuma mainnya diberi hidayah. Cuman can aya kekuatan aja ngalaksanakeun gitu. Ayo anak Di Cikoneng geus lah tapi kita capek asli. ya kitu wae Gitu wae kitunya. Jika galau ya kan galau. Aduh aing galau. Lupa teh kudu kitu nya. Baca genteng yang tenang bohong sebenarnya. Geus teh ngerti. Malahan Sarita nungkul. malahan lebih parah gitu mah teu kontrol Benar, emosi benar. urang. Benar. Tinu hayang tinu misalnya aing mabuk. Malahan tinu si mabuk urang teh urang ceurik mungkin ngageunggeuk. ya benar. Sebenarnya mah tak tergoda gituan gitu. Ya. Ya mudah-mudahan ya teman-teman Agus, Wanda, dan lainnya sebagainya kita termasuk Abi bisa istiqomah sadaya sampai ka Allah ngawafatkeun arunan dina kaayaan husnul khotimah. Amin. Yang penting mah kemarin pesan terakhir jangan pernah berputus asa dalam mencari ampunan Allah, ulah pernah berputus asa dina mencari rahmat Allah. Da Allah mah lautan hampura, Allah Maha Pengampun gitu. Dina hadis qudsi Allah berkata, seberapapun hambaku membawa dosa sebesar lautan, maka aku akan membawa ampunan yang lebih besar dari itu gitu. Jadi intinya suku maha besar dosa kita, pasti Allah akan ampuni gitu. Dan kayak quotesna gitu, mati pasti bakal datang, tinggal orang milih orang mereka mau tindak kayaan siap atau tidak. Jangan sampai penyesalan datang setelah mati. Itu tobat selalu terbuka lebar Itu selalu sepakat. Kita mau tidak mengetuknya gitu. pokoknya mah dari pembahasan ieu kabeh mohon hampura we lamun aya nu salah nya Ya. lamun aya kata-kata nu
tapi karesep gitu nya. Ya mun aya keterangan nu kurang Ya, ya murah saya kayak gitu. Da alinsana makan ilah hotawanisian gitu nya. Ya. Orang mah tempatna lupa dan salah Ya, gitu. salah. Tapi lamun lupa wae salah wae mah lain jelema eta Ya, mah. mun aya masukan silakan di komen. Silahkan. Pokoknya mah ambil baiknya dari video ini, buang yang buruknya nya. Pokoknya mah gitu. Yang terakhir jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Oke. Salam.